Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Palawargi sadayana tepang deui sareng singkuring nya Kang Asep Supriyatna dina pidangan carita Nagih Pati. Kumaha daramang sadayana wilujeng Bandungan ieu carios salam baktos kalih salam barokah kanggo palawargi sadayana wilujeng ngadangukeun. Kurunyung teh pamajikan juragan Bandi bebeja yen aya barang anu geus datang. Bapak punten yang ngaganggu. Aya naon? Muni haruha haneho kitu atuh. Sing atuh sing sase. Diuk heula naon aing memeh ngomong ka salaki teh. Lin haheho. Leuheung lamun teu seungit tabibir teh. Seungit bapana. Bau nah atuh mun teu ngarti. Aya naon? Kieu bapak. Itu barang tos sumping. Barang naon teh? Sok riweuh ayeuna naon teh Itu apana? Lisah goreng, bensin, solar, pertamak, pertalite, BBM atau BBM. Tos sumping sadayana. Oh. Da minggu kamari pesan nama eta teh. Ari minyak goreng dina naon? Lisah goreng mah dina truk da diwadahan kana kardus. Sabaraha karton bapak eta pesen teh? 150 karton pesan teh. Padahal keur mahal minyak goreng teh. Gede batin teh teh. Untung diwai urang teh guna tina minyak goreng ge. Bakal ngarawu geura ge. Ari eta BBM dina naon wadahna? BBM mah bapak biasa we dina tangki. Da sumping teh sareng tangki na. Bade dikumahakeun atuh. Kela. Kieu we. Minyak goreng mah kesina diangkutan ku si Panji. Tunun heula we ka garasi heulanan. Tah, tangki BBM oge tunun di dinya lah sakalian. Geus we. Supir mah ke dianterkeun ku supir urang. Bede uang rokok we lah. Ala kadana bere 500.000 mah. Saurangna isukan ke di wadahanana. Bejakeun kitu we cek bapak gitu. Oh nya mangga atau ikut mangga. Sabaraha sewang tadi teh bapak? 500.000 sok pikeun ti juragan haji gitu. Duh, eta juragan Bandi muni kumadok nyebut juragan haji. Abongnya palawargi wahara pisan. Sanggeus aya papatah ti juragan Bandi. Ibu Wiwi kahareup deui bari teu poho nyokot duit 2 juta bagikeun ka 4 supir. Janten kumaha tuh juragan kinten-kintena naon anu tiasa dibantos ku abdi? Ceuk Panji manehna nanya ka juragan Bandi hayang nyaho tuluina kumaha sikap juragan Bandi ngeunaan kajadian tadi peuting. Kieu we Jang. Ari Ujang bisa gelut. Teu tiasa juragan gelut naon atuh abdi mah urang lemur bujang-bujang gelut juragan abdi mah sakalieun nepak reungit abdi mah teu geduh tanaga. Ceuk Panji istuning manehna mah handap asor pisan teu hayang kanyahoan jati diri nu sanyana. Oh, tadi mah kieu lamun bisa gelut mah ku bapak trek diangkat di pangawal pribadi gitu. Sebab bapak teh ngarasahon cewang sanggeus aya nu kitu teh Jang. Hapunten pisan juragan da abdi mah teu tiasa naon hengker abdi mah juragan ngan gaduh tanaga hungkul kitu oge mampu ngakutan kitu we geuningan tihang galar eta we nu abdi mampu mah juragan. Ceuk Panji tuluy nyamunikeun jati diri nu sanyatana. Huleng atuh juragan Bandi ngahuleung harepanana beungas sabab Panji nu tadina jadikeun pangawal teh geuning teu sanggup da teu bisa nanaon. Oh nya tuh teu naon itu bisa mah. Wah maksa bapak ge. An bisingke ngadenge ribut-ribut. Nya ge hidup sare di tukang. Ai kadenge mah ribut bantuan bapaknya kesepnya. Insyaallah juragan.
Kami abdi mampu, abdi tiasa, painten ku abdi bantosan, da abdinya ngabakti ke bapak segala rupi hal anu aya di dieu ku abdi kedah dibantos. Oh, syukur. Begitu we Kasep. Da bapak teh can mani. Tuluy bapak teh merek bebenah. Da sakedeung deui itu grup arek init ke Jakarta. Bapak teh kudu ieu mantuan beberes. Da acara teh sagala rupana yang ti dieu. Bapak rek mantuan beberes itu si Uye, tukang son. Bade dibantosan oge atuh ku abdi juragan. Ah, teu kudulah kemai. Sok we hideung sok. Nuhun atuh juragannya, mangga juragan. Ah, sok. Bener lempang nang di si yoga. Nah saha atuh eta budak teh. Gusti lahu. Isukna saluyu jeung rancana Ibu Wiwi harita grup qosidah pimpinan Ibu Wiwi miang ka Jakarta. Ibu Wiwi diuk dihareup gigireun supir bari umat imut, sedengkeun anak buahna mah di tukang ngagonyok. Di tukangeunana aya 3 truk anu ngabri ngantai ngakut alat-alat keur engke mintonkeun qosidahan pimpinan Ibu Wiwi. Ibu Wiwi harita bari umat imut ngagarentes dina jero hatena. Laksana ayeuna mah bakal loba saweran, bakal loba nu nyecep, bakal menang penghasilan gede tina ieu tampilan qosidahan. Jaba bakal menang kabagjaan nu juga makeun. Geus poho we kasih doyoti imah mah. Cek Ibu Wiwi bari umat imut sura-seuri sorangan. Supir ngarasa kaget ku lalampahan Ibu Wiwi. Tapi manehna teu geruh jeung teu wani tumanya sabab ajrih kadunungan. Sugan we atuh si Kasep teh. Daek jadi salaki kadua. Keun si doyot mah di imah. Aing merek senang-senang we di Jakarta. Kan bae. Da usum ayeuna mah awewe boga salaki dua teh. Dibatur ge loba Cek Ibu Wiwi deui mahna seuri umat imut kebat lampahna Ibu Wiwi sabatur-batur anu muru ka kota Jakarta. Kocapkeun di imah harita juragan Bandi ngan saukur duaan jeung si Sunar. Sabab babuna balik, bejana mah cenah salakina gering eueuh nu ngurus. Atuh juragan Bandi tinggal sacuang cieung sanajan aya anakna. Jong. Kadieu. Kulaan Pak, aya naon? Kadieu tong ngamar wae. Lah, sagala tinggal di kamar we teh. Naon atuh kos budak awewe we cicing di kamar wae. Henteu Pak, tos ibak. Reka mana mun geus mandi? Bade ameng. Biasa we, bade tas sareng nu di gardu Pak. Ceuk si Sunar bari neuteup ka bapana ogohan pisan. Sakitu geus janggotan teh. Teu malire kana acaina anu ngalai di juru biwir. Cing atuh Jang. Sakali ieu mah tong ulin lah. Baturan bapa di imah. Sabab indung hidup keur eueuh yeuh. Bapa cuang cieung sorangan. Aya ge satpam pan jauh di ditu dihareup. Si Panji jauh di ditu deukeut gudang. Bapa batur. Wayah nanya tong ulin nya. Ceuk juragan Bandi sasahat ka anakna sangkan ulah ulin peuting eta mah. Si Sunar ngahuleng sabab manehna geus boga janji
jeung babaturanana yen engke rek ngadu kartu di pos rona. Kukitu napok harita si Sunar ngomong ka bapana. Duka tuh panya atuh palah kan maeda bapa mah jagoan ieu cicing di bumi gidamuana naon atuh. Apa nabi kaduh ieu jeung rencangan arek rame-rame Pak. Rek naon jeung babaturan teh? Rek ngaliwat di imah we ngaliwat mah. Beas loba lauk ngajabreg. Sok rek ngaliwat sabaraha karung. Henteu Pak, sanes Anis bade ngaliwat, bade ieu bade sirip pencetan. Oh, sirip pencetan mah di imah di dieu. Aya jaetun tuh, make jaetun. Orang ngeunah dipencetna, sakalian bapak pengencetkeun jadi awak. Cek Juragan Bandi anger meh nangolo ka anakna sangkan teu init kaluar ti imah. Kumaha tuh pada tuh janji nih bade ameng. Kieu we. Ya duit cekelan tah 25 juta. Tapi omat, tong ini ti imah, sok kumaha. Lamun ini ti imah ku bapak mau diberi duit, tapi mun cicing tah diberi 25 juta isukan dipangulikeun motor gede. Kumaha arek mah? Cek Juragan Bandi nyoba-nyoba ngolo ke anakna sangkan anakna teu ini ti imah. Atuh ari ngadenge duit 25 juta jeung motor gede mah. Si Sunar mahna bunga. Keun bae cenah teu jadi ulin oge da bakal meunang motor gede jeung duit gede ti bapana. Oh ya satu ayo motor gede jeung acis mah ujang daek pa malambang mah. Cicingnya di bumi ngan hayang di lantai 2 pa nya. Hayang nonton TV pa rasa padang butan pa mi baheno teh Pak. Gae sok, jig we. Naik ke tuh, ke ruangan luhur. Jongjon, setelkeun sing tarik dangdut teh make speaker aktif ngarep bapak bisa ngadengekeun ti handap. Oh, atuh, ai kitu mah gae Pak. Ujang kaluhur nya pa nya. Oh jig. Bapak mari di dia we ya, bari udud. Kebeneran, cai loba ya, inung hidup tadinya dia ting meuli sabaraha kerat ya. Karesep bapak hungkul ya. Cek Juragan Bandi bungah manehanana. Sabab si Sunar teu jadi ini ti imah jeung ku pamajikan geus disadiakeun minuman karesepna. Maklum Juragan Bandi mah teu ka umur sakitu kakolotana teh teu bisa ninggalkeun mabok. Cenah mah hayang menikmati harta tapi hanya kal salah carana palawargi. Kocapkeun si Sunar harita manehna aya di rohangan luhur di lantai 2. Manehna keur lalajo acara dangdut anu dipikaresepna. Harita panona meuni teu ngiceup-ngiceup nenyo artis dangdut nu keur japlin di panggung. Ceuk manehna mah geulis we ta artis teh. Aduh, mantap tah aing resep ninggalin kieu bahenol. Glowing kieu nya beungeut na. Coba mun ka pamajikan jiga kieu dibadahan dina lomari nya. Mah cenah kaluar bisi dicabak batur Mai kene dina lomari. Kumaha mun awena hayang ngisingnya na lomari kitu. Kumaha tuh supaya teu dicabak batur. Nanti naonnya na akuarium gitu. Ting pokona mah yang pamajikan jiga eta aduh Gusti irahanya nyabak etannya Gusti nu agung. Ampun. Ceuk si Sunar riweuh sorangan bibirna ngacaca ngomong ka mana wae. Teu nyahoeun yen hanapeun sopa anu di diuk kanana aya makhluk anu keur ngadapang bari beungeutna pikasieun. Si Sunar anteng lalajo TV lalaunan eta makhluk teh kaluar tina hanapeun sopa. Tuluy manehna nagog saeutik demi saeutik muniang hudang nangtung bari leungeuna rek nyabak si Sunar. Rasakeun sia bade gua. Ayeuna sia waktuna ku aing ye. Ceuk gerentesna eta makhluk tayalian eta teh Panji nu panasaran
hayang nguji kana kamampuhan Juragan Bandi ku carana. Harita si Sunar teu nyahoeun yen ditukangeun punukna aya leungeun badag bari buluan rangwas kukuna rek nyabak kana beungeutna. Tekung silila harita eta makhluk disada jeung seuri sorana estuning matak pikasieun pisan gap dampaleungeunna anu buluan turang was teh nyabak kana beungeut si Sunar. Atuh koceak si Sunar harita ngajerit bakat kureuwas kana beungeutna aya nu nyabak. Nonita. Aduh, Nonita. Ceuk si Sunar manehna reng hapranyug reuwas nu teu aya papadana sabab kana beungeutna aya nu nyabak. Si Sunar ngalieu ka tukang barang red koceak deui si Sunar ngoceak rarasaan mah tarik padahal mah soranangan saukur les-lesan bakat ku teu kuat. Naon eta? Aduh. Naon eta? Aduh, Bapak. Ceuk si Sunar manehna harita reng hapranyug napasna kerep sungut calawak panon molotot. Ari makhluk nu nyabakna beuki angot ngaheureuyanana. Leungeun nu badag turu buluan teh ngusapan beungeut si Sunar bari disada ngagarem. Ceuk eta makhluk istuning matak pikasieun pisan. Ngadenge nu ribut-ribut di luhur Juragan Bandi ngorejat. Manehna lumpat ka lantai 2 karohangan anu dicicingan ku si Sunar. Weh, naon eta? Jang, kunaon maneh? Ceuk Juragan Bandi luncat kana sopa nu keur didiukan ku si Sunar. Bareng jeung luncatna Juragan Bandi les eta makhluk ngeplos teuing ka mana. Atuh si Sunar heraneun sabab samemeh datang bapana mah makhluk teh aya tapi waktu bapana datang eta makhluk eueuh. Atuh si Sunar ngan tibang bisa ngajejetreng bari leungeunna japlang heuras. Sungut calawak napas reng hapranyug. Bapak. Ceuk si Sunar walah wah weuleuh atuh bapana beuki heran. Pok Juragan Bandi nanya, Aya naon oi maneh? Putri wa sorangan sia teh. Kunaon? Ceuk Juragan Bandi wani nyenta ka anakna sabab ayeuna mah keur eueuh inungna. Da ari keur aya inungna mah kadak dipolototan oge pasti dipangmeunangkeun ku inungna. Yun, Bapak. Yun, Bapak. Sia naon sia teh? Sia naon? Yun, Bapak. Naon mata pikasieunna ari aing sia teh? Sakieu kasepna sakieu seungitna naon ukur pikasieun ti papa? Bapak, dia teh. Aya makhluk pikasieun. Ceuk si Sunar bari nunjuk ka tukangeun sofa. Atuh Juragan Bandi harita turun tina sofa, tuluy panona rarat reret nyapu ka sabudeureun eta rohangan. Tapi angker taya nu katempo iwal ti cahaya nu kaluar tina TV jeung rumangna lampu anu aya di luareun eta imah. Mana sia teh eueuhna naon? Mana eueuh? Mari dieueuh ka kolot teh sia teh keur senang teh aing teh. Ceuk Juragan Bandi ngarasa kaganggu sabab tadi teh manehna keur senang, keur ngararasakeun nikmatna minuman anyar anu dibeli ku pamajikanana. Sabot Juragan Bandi keur nangtung teu kanyahoan. Kodomang
kodomang, kalayang, hius. Aya leungeun anu ngalayang rek babuk bincurang na Juragan Bandi. Tapi memang Juragan Bandi lain jelma kosong bolostro. Kabireungeuh aya leungeun rek babuk kana sukuna kolepat celeng. Juragan Bandi luncat kana gigireun sopa nu beh ditu. Ais, teh. Kurang ajar. Wani-wani nyerang ka aing coba di rohangan di jero imah. Wani mah di luar siap kurang ajar. Ceuk Juragan Bandi sosoak maehna ngarasa reuwas jeung ngarasa honcewang hatena. Geuningan nu nyerang teh ena mah di jero imah. Kasieuna beuki pohara. Sanggeus kabireungeuh eta jelema bisa asup tanpa bisa dikanyahokeun ku manehanana. Sanggeus seranganana teu hasil, makhluk nu aya di kolongan sopa buru-buru luncat ngaliwatan janela anu aya di tukangan sopa. Kolebat, blah! Janela muka kalayang, celeng. Si Taregos luncat keluar ti jero imah kaluncatan janela. Atuh deui-deui Juragan Bandi ngarasa kaget. Sabab manehna teu nyaho aya makhluk demit nu asup ka imahna. Padahal imahna sakitu rekep jeung aya satpam nu ngajaga di hareupeun imah. Kurang ajar sia. Mereka bongohan ke si Bandi. Aing ge bisa di kituan mah. Ceuk Juragan Bandi bari jeleng manehna ge luncat kana teras nu aya di luareun janela. Tapi barang manehna rek luncat ka handap, manehna inget yen manehna mah teu boga ilmu hampang raga. Mun teh mah dipaksakeun kudu luncat tinangtu, sukuna bakal potong atawa awakna bakal pasiksa. Sabab awak Juragan Bandi teh gede jeung doyot, sedengkeun ka handap teh kurang leuwihna aya kana 8 meter. Atuh Juragan Bandi tibang bisa gogodeg. Tuluy mahna lumpat mapai tangga muru ka rohangan handap. Kurang ajar. Kasih Bandi datang deui eta serangan. Ceuk Juragan Bandi kukulutus bari manehna lumpat. Kolotrak muka panto hareup. Jeleng manehna luncat ku buruan. Di buruan geus ngajega hiji jelema make Taregos. Bari beungeut na pikasieun. Tapi Juragan Bandi teu sieun kuno kitu. Ceuk manehanan eta mah jelema lain juri. Sok sia, rek lumpat ka mana bangsat? Aya kawani mah sok sang hareupan si Bandi. Ceuk Juragan Bandi sosoak deui ka eta jelema. Tapi barang disentak kitu jeleng. Si Taregos luncat ngaluncatan pager geus aya di luareun imahna Juragan Bandi. Atuh Juragan Bandi ngarasa kaget jeung ngarasa asa dilecokeun ku eta jelema. Ku kituna manehna eta kaluar ngaliwatan panto pager anu gigir. Karak oge Juragan Bandi mengkol 2 lengkah tina panto pagerna. Geus hius aya barang gede anu ngalayang nyerang kana tarangna. Ais, naon teh? Kurang ajar ngabongohan si bangsat. Ceuk Juragan Bandi bade lep maneh eta ngelokeun sirahna ka handap. Handap pisan sabab sieun ku serangan anu datang sacara ngadadak. Hius buludo. Batu sagede kalapan neumrag temok. Sing horeng eta batu teh pamaledog ti si Taregos keur Juragan Bandi ngan hanya ka Juragan Bandi bisa nyingkahan. Kurang ajar. Batu sagede kalapa. Mun keuna kana hulu aing moal teu bencar ieu. Kurang ajar ngabongohan babalak. Ceuk Juragan Bandi kukulutus sabab geuleuh ka eta jelema anu terus-terusan ka manehna ngabongohan. Can ge leureuh tina kareuwas ku serangan anu mungaran. Geus kalayang deui aya hiji barang ngalayang rek neumrag kana dada Juragan Bandi. Ais, kurang ajar sia. Ceuk Juragan Bandi bari celeng. Maehna luluncatan hingkahan panyerang eta jalma. Karak oge sukuna nincak lemah jol pluk. Aya senal butut murag hanapeun sukuna persis hanapeun memuncanganana. Tuluy ku Juragan Bandi dipulung bari ditempoan eta senal. Kaing ngaheureyan nyerang ku senal butut. Nasi Bandi teh jawara butut kitu. Ceuk Juragan Bandi maehna bener-bener ngarasa dilejokeun jeung ngarasa diheureuyan ku si Taregos. Keur kitu cakakak si Taregos harita seuri bari pok ngomong. Ngan sakitu pangabisa maneh teh Bandi. Cing ari heuma ya pangabisa. Udah aing Bandi. Ceuk si Taregos bari kolewat celeng. Maehna luncat ninggalkeun Juragan Bandi.
Ningali kaayaan kitu juragan Bandi mahena asa diingetan yen mahena ge boga ilmu lumpat. Teu anta parah jol kolemat. Celeng celeng. Pulesat. Juragan Bandi harita lumpat nyusul si Taregos. Tetela geuning. Ilmu lumpat nama teu jauh hebat jeung si Taregos. Da meureun mata kitu ge juragan Bandi teh lain jelema kosong bolosrong palawargi. Sanggeus sababaraha jongjongan silih udag. Akhirna juragan Bandi jeung si Taregos anjog ka hiji tegalan anu cukup lega laluasa keur dipake tarung jeung galungan. Celeg-celeg. Dua bayangan hideung anyog ka eta tegal. Tuluy maranehna pahareup-hareup, silih bendengan, silih polototan ngadu pangabaran. Geuning aya bisa si lain teh doyot. Sugan teh jelema doyot mah teu bisa lumpat. Sing horeng geuning sia teh kosong bolostrong tapi bisa ngeunakan ajian lumpat aing. Ceuk si Taregos manehna ngarasa bunga sabab juragan Bandi geus bisa nemongkeun pangadewasana. Tong disebutkeun si Bandi. Matak di Cihonye pada mika gigis ge. Aing teh jawara kurang ajar. Sok sia wabalak de kumaha ayeuna. Geus pahareup-hareup jeung aing. Tong ngabongahan wae sia kasebelan aing heuh mah pangabisa. Ceuk juragan Bandi sosowak bakat ku pusing ku kalakuan si Taregos anu salawasna ngabongohan jeung ngabongahan wae. Tok si Taregos harita ngajawab. Yeuh, Bandi. Aing wali ngabongohan. Aing mah hayang nyaho tebi ka mana kamampuhan maneh Bandi. Cenah maneh teh jawara, cenah maneh teh kungsi guguru. Boga ilmu silat. Sok coba urang adukeun jeung ilmu silat aing. Tepi ka mana kamampuhan si Bandi nu doyot teh. Ceuk si Taregos ngahaja mahena ngomong kitu keur mapanas hate juragan Bandi. Memang bener palawargi. Sanggeus ngadengi omongan kitu, juragan Bandi ngarasa panas hatena kaduruk amarahna. Teu anta parah jol sabrut. Juragan Bandi haeta nyerang ka si Taregos ngagunakeun jurus lempeng. Asakeun bangsat. Hiat hop hiat hop hop hiat hop. Awas hop. Tong nyerang hop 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 hiat. Rasakeun sareng aing bangsat. Hop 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 hiat hiat hop hop. Tong nyingcet atuh sia aya kawani mah. Heuh cenah mah pangabisa sok. Rasakeun ieu hop hiat hop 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 hiat hop hiat hop hiat hop hop. Pelesat, pelesat, kolemat, kolemat, kolemat. Celeng celeng celeng. Juragan Bandi garang pisan nyerang ka si Taregos. Tapi tetela si Taregos lain jelema kosong bolosrong. Manehna mibanda ilmu hampang raga anu luar biasa. Eta we serangan juragan Bandi anu murudul lir hujan teh eueuh nu keuna hiji-hiji acan. Puluhan jurus geus dipake ku juragan Bandi keur nyerang eta jalma, tapi hanya ka hiji oge eueuh nu keuna kabeh bisa disingkahan ku si Taregos. Cakakak si Taregos seuri bari nangtung dina batu. Sakitu kamampuhan maneh teh. Aduh, geuning heueuh alus jurusna mah. Tapi hanya kali kabeh ge bisa keuna kana awak urang. Doyot. Kurang ajar tong nyebut doyot sia ka aing. Bandi aing teh lho, curangan haji aing teh. Juragan haji naon euy? Iraha sia ka haji salat ge sia. Ceuk si Taregos bener-bener ngesek-ngesekeun ka juragan Bandi. Atuh juragan Bandi taya papadana rasa amarah jeung nafsuna turu ka pusingna. Ku kituna manehna harita luncat deui bari ngagunakeun jurus badak mabok. Rasakeun bangsat. Iya nya keur sia mah yo. Hiat. Olebat, jelung, jelung, sau, sau. Ieu serangan juragan Bandi bener-bener murudul hayang mateni ka si Taregos. Tapi si Taregos bener-bener jelema hebat. Sakitu serangan anu murudul teh hiji oge tah anu bisa keuna noel kana awakna. Jajauheun kudu nonyok, jajauheun kudu beunang, jajauheun kudu rubuh. Noel ge teu bisa. Hebat pisan palawargi si Taregos. Sabalikna di antara murudulna jurus-jurus ti juragan Bandi, si Taregos ngasupkeun peureupna kana dada katuhu juragan Bandi. Iya, ya rasakeun ku sia Bandi. Iya. Hiuk geduk. Bangsat. Juragan Bandi reuwas taya di kieuna. Sing horeng eta teungheulan teh karasana luar biasa ku juragan Bandi.
Dadana asa bejat, asa ditabrak ku setang motor anu keur laju tarik. Sakedapan mah juragan bandingan saukur bisa batuk ohek-ohekan teu kuat ku nyeri dada jeung eungap napasna. Cakakak si Taregos heuri lelengakan. Bandi, karek sajurus Bandi. Sia maka aing sabaraha kali nyerang ku puluhan jurus tapi eueuh kena. Punah sia ku hiji ge Bandi. Pilalayan Bandi, pilalayan. Isuk panggih deui. Hiyak. Ceuk si Taregos bari kolemat. Les. Manehna luncat ninggalkeun juragan Bandi anu masih keneh ohek-ohekan di sisi tegal. Tinggal juragan Bandi sorangan cicing di tegal ngarasakeun ka nyeri anu nyangkaruk dina jero dadana. Utamana mah nyeri hate. Nyeri hate ku ayeuna teungelanana hiji ge nu bisa nepi ka eta jelema. Jeung nyeri hate ku omongan eta jelema anu terus ngahina ka manehanana. Sanggeus rada lila juragan Bandi ngalereuhkeun ka nyeri jeung kacape. Maehna nguniang hudang tuluy lempang lalaunan ninggalkeun eta patempatan. Rek balik ka imahna teu kuat ku nyeri awak jeung capek hate. Isukna juragan Bandi teu ka mana-mana. Loba hal anu kumanehna kudu dipigawe, tapi manehna teu hayang gagawe. Sabab hatena bener-bener keur kaganggu, pikiranana keur ngolemar. Inget wae kana kajadian peuting tadi. Dina hatena pinuh ku pananya, saha jeung saha eta jalma anu terus-terusan ngabongohan ka manehanana. Minyak anu aya di garasi teu dipalire. Popoean anu kamari dipoekeun kahujanan deui. Sabab eueuh nu nyaitan juragan Bandi teu inget kana hal-hal anu seperti kitu. Nu aya dina pikiranana iwal ti si Taregos anu wani nyerang ka manehanana. Aduh. Saha atuh eta teh nya? Nu sabaraha kali aing adu hareupan. Tapi aing eleh deui. Eta teungeulanana penting tadi. Ya Robi, aing biasa ditabrak motor. Perasaan teu eungap kana dada teh. Untung tumibana ka si Bandi. Mun tumibana ka batur moal teu bejat dada teh. Ceuk juragan Bandi mana ge ngaku kana kahebatan eta jelema. Di luar pagawe balawiri, kanaraan jeung lembang oge balawiri budak recet gigireun imahna ulin nempokeun tengki minyak anu kamari datang. Keur kitu torojol si Sunar nyampeurkeun masih keneh ngalaleke anu rek mani. Bapak teh kuana naon? Penting tadi teh bapak teh geus di mana tuh ning balik bapak ngoprot kesang. Ceuk si Sunar ke bapana, tapi bapana teu ngajawab. Cukup ku gigideug bae. Si Sunar teu loba omong ningali bapana teu ngajawab, manehna tuluy ini ka kamar mani. Gebrus mani biasa. Mun si Sunar mani pasti lila. Bisa disebut oge si Sunar teh manila, mani lila palawarti. Ari Panji nu aya di kamar tukang gigireun gudang, manen harita keur sila ipis. Beres salat duha jeung wiridan nandadakan Maha Kawasa sangkan ditang tayungan jeung diijabah sagala tujuanana. Ya Allah, ya Robi, rek tepi ka irahat aing jikian teh nya. Dalam mun diengkekeun asa moal aya tungtung. Jeung geus kaukur kamampuan si Bandi teh. Tapi aing teu hayang nyilakakeun manehanana. Ceuk eyang owe aing teh kudu anger aya dina lilingeran ulah ngalajur nafsu marah-marah. Ceuk Panji dina jero hatena. Mahena inget kana papatah nu jadi aki. Nalika mahena rek init sakitu
di sasahat pisan ulah rek ngalajur nafsu ngumar amarah. Keun lah pokokna penting engke meungpeung eueuh pamajikanana jeung pagawena saeutik penting mangasa ku satpam hungkul jeung Bah Ahim sok sare jeung satpam. Ani aing yang harapan satpam jeung Bah Ahim nya ge Bah Ahim gede tanaga keun mae da ngeskolot panenyo ai penting mah moal cengar jiga beurang. Cek pikir Panji maehna gilig buleud engke penting mah rek sanyana cenah nyerang juragan Bandi teh. Tapi teu aya niat keur mateni, manehna ngan saukur hayang ngalumpuhkeun pikeun nanyakeun naon ka sang tukangna juragan Bandi anu kolu maehan inung bapana. Waktu terus maju teu karasa nu asalna beurang jadi sore jadi magrib, di magrib datang peuting. Pagawe juragan Bandi kabeh geus baralik, lampu nu aya di material jeung di garasi geus bruy-bray harurung kabeh. Malah peuting eta mah lampu nu aya di gigir jeung di tukang di luhureun balong jeung di taman kabeh dihurungkeun ku juragan Bandi. Manehna mung kacolongan jeung manehna mung beunang dibongohan deui ku si Taregos saperti peuting kamari. Juragan Bandi harita manehna lantrak lintri di sisi teras bari neuteup ka jalan anu harita geus rada sepi. Pok juragan Bandi ngomong, Cingan, na peuting jerek datang si Taregos teh. Mun datang, aing geus moal ditanya deui, geus moal diberi ampun deui. Rek sanyana aing gelut teh. Aneh, jurus aing nu sakitu murudueuna. Beunang disingkahan ku eta jelema. Saha guru anu bisa nyinggahan kana jurus-jurus aing? Iwati si yoga, jenatna anu bisa ngalawan jeung ngalayanan kana ilmu aing teh. Ceuk juragan Bandi bari ngusap dadana. Karasa aya bang baluh nu berat nu nyangkaru dina hatena. Waktu terus lumaku. Panji anu geus teu sabar aya di jero kamar. Lalaunan mahena mukakeun panto kolotrak. Brai panto muka tuluy Panji kaluar. Di dieu Panji coroboh. Panji salah perhitungan. Samarukna juragan Bandi teh aya di jero imah. Padahal mah juragan Bandi teh aya di luar keur lantrak lintri. Nalika Panji lempang make Taregos anu maksudna rek mancing juragan Bandi. Harita juragan Bandi nempoeun kana rigigna Panji. Ai, saha eta? Datanglah ti mana jol aya di dieu? Duh. Kurang ajar. Ilmu naon itu dipake tiga-tiga nyahuan datangna jol-jol aya di dinya weh. Ceuk juragan Bandi. Manehna ngarasa kaget ku hadirna Panji nu geus aya di juru taman Pelebah Kidul. Persis hanapeun arca batu. Di dinya mau dinyumputna si wabolok teh nya hanapun arca. Ceuk juragan Bandi bari tuluy main harencepan nuturkeun lengkahna Panji. Anu biasana Panji nuturkeun batur, ayeuna mah Panji dituturkeun ku batur. Memang da jelema palawarginya sanajan Panji pinter, sanajan Panji luhung, tapi jelema mah aya kukurangan. Di dieu dibutuhkeunna perhitungan anu hade palawargi, ulah coroboh jeung ulah asa aing mampu. Kitu nu kaalaman ku Panji mangsa harita. Barang Panji asup ka taman anu aya Pelebah Kulon hanapeun kanang Japati. Jeleng juragan Bandi megatan lengkah Panji. Hai, sia geus aya di dieu. Mereka mana si wabolok? Di mana si asup? Ceuk juragan Bandi sosoa ka Panji. Atuh Panji reuwas taya di kieuna. Sugan teh lengkahna teu aya anu nangenan. Sing horeng geuning juragan Bandi geus leuwih teu heula nyaho kana lengkahna. Atuh Panji bingung. Kumaha nyang hareupan juragan Bandi? Sabab lamun gelut di dinya sieun ngarusak kana barang-barang nu aya di pakarangan sabeureun imah juragan Bandi. Ku kituna Panji teu loba omong. Manehna netelkeun dua inung sukuna kana taneuh. Halayang jelek sakolebat Panji geus aya di luareun pagar imah juragan Bandi.
Atuh juragan Bandi ngarasa keheul dilejokeun deui wae ku si Taregos. Tapi manehna ge teu eleh. Manehna ngagunakeun elmu nu sarua netelkeun dua inung suku kana taneuh. Kalayang, kolebat, jelek. Juragan Bandi nyusul Panji nu geus leuwih ti heula aya di luareun pagar. Bener panggih deui Bandi. Ayeuna jigana siap meunarg aing Bandi. Ceuk si Taregos kagok asong. Mahena seuring ngagakak mapanas hate juragan Bandi. Kurang ajar sia bangsat. Wani abongohan jeung ngalejokeun ka aing. Lain satria sinu kitu mah. Ayo mah satria tong make Taregos jeung tong ngabongohan sia. Kumaha we cara gelut batu? Sing inget kana kelakuan sorangan puluhan tahun kaliwat Bandi. Nah anjeun satria maehan yoga. Ceuk Panji atuh gebeg. Juragan Bandi ruas ngadenge eta ucapan. Tapi manehna satekah polah nyemputkeun semu di hareupeun Panji sangkan teu kanyahoan. Hal eta geus kabaca ku Panji. Atuh Panji beuki yakin yen bener Bandi nu geus mateni kolot-kolotna. Tong kemana wae sia ngomong teh. Kumalak aing mah rumah samaehan batur. Gua mah aing teh kalengitan sobat. Apa sia di paehan teh Bandi? Teu rumasa aing mah sia. Ceuk juragan Bandi nya oge sorana tarik tapi hatena mah peot sabab ngaku kana kalakuanana. Ngadenge nu ribut di luareun pager. Bah Ahim jeung satpam anu keur lelengutan di pos ngarasa reuwas. Tuluy maranehna kaluar nepungan juragan Bandi nu keur pahareup-hareup jeung si Taregos. Sada dedak da. Aya nu ribut. Ceuk Bah Ahim ka satpam. Duka atuh bah, teu apa? Coba itu urang sampeurkeun ja. Ceuk satpam deui, bari tuluy nyampeurkeun ka juragan Bandi. Tah bener Bah Ahim ka dieu. Geus sare abah teh teh. Piraku teu ngadenge kuring keur ribut. Daca juragan, daca sare abdi teh ieu we. Karek nunutan jeung satpam aya bener 3 jam mah. Kelo sugan nunutan 3 jam. Tibra sia teh mah. Ceuk juragan Bandi keheul kana ucapan Bah Ahim. Ari satpam teu ngomongan saukur nenyokeun ka si Taregos. Manehna asa apal kana dedegan eta jelema sabab asa mineng ningali kana eta dedegan. Utamana kana bajuna nu mineng dipake. Gerentes satpam bener jero hatena. Asa-asa teh. Bajuna teh asa pernah ningali sahanya. Ceuk satpam, tapi manehna teu wani geruh. Sabab nyaho yen si Taregos teh mibanda kamampuhan nu jauh di saluhureunana. Bade dikumahakeun kan ieu teh? Ceuk Bah Ahim. Cicing we Ahim. Kumaha aing we. Lalajo. Anggur mah bejaan tetangga. Bejaan masyarakat urang dieu. Aing urip pito tama jeung ieu jelema ieu. Naon pito tawa teh kan? Gelut. Oh, gelut. Punten atuh kan. Abdi kawartosan heula. Ceuk Bah Ahim bari leos harita mahena rurusuhan ngaleos. Ini trek nepungan tatanggana rek ngabejaan yen juragan Bandi keur adu hareupan jeung bangsat. Palawargi sadayana geuning waktosna teh tos seep. Kumaha atuh lajengna ieu carios mangga Bandungan wae dina seri salajengna. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.